bismillah dikawitan Allah anu sifat Rahman ieu nazam singkat pisan nasehat ka ikhwan hayu batur geura siap mumpung hirup ulah hilap lobakeun amal ibadah bakal jaga di akhirat maot teh geus nunggu datangna sawaktu-waktu bari henteu ngetuk pintu ngadadak teu mere waktu di mana ajal geus datang moal bisa diperpanjang sanajan sadetik pisan henteu bisa ditambahan henteu raja henteu rakyat henteu rendah henteu pangkat kabeh oge pasti wafat sanajan nabi ge wafat ari nyawa sareng badan tiba heula babarengan datang waktu perpisahan henteu bisa dihalangan di waktu sakarat datang hate pinu ku karingrang napas maju kana beheung hate pinu ku kakeung di waktu urang sakarat ditunggu ku malaikat nyawa maju mapai urat arek ka mana nyalumpat napas anu panganggesan kaluar tibatan urang bari nanang karak bengkak badan kari tinggal tulang datang ajal kudu pindah ka alam barjah teh hijrah waktuna ninggalkeun dunia menuju ka alam baka harta benda teu dibawa duit dolar sawah lega menang ngumpulkeun baheula bari meakeun tanaga usaha mati-matian bari ngarempak larangan harta jadi kasombongan ngahina kaduduluran nepi ka poho salatna karena sibuk usahana nepi ka poho jakatna bawa ningku sarakahna ibadah ka popohokeun henteu inget ka kuburan ibadah teu dilakonan mudah kana kadunyaan
geus ngaler nyang hareup di tengah ieu masih dakeup haring geus baeud nang kerak angga hotah henteu gerak akhirna datang pasaran akhir tutumpakan urang kendaraan Bani Insan menuju ke alam liar sawah lega mobil sedan emas intan jeung berlian segala boehna pisan ngan tinggal boehna pisan bermacam-macam pakaian dibelikeun kakayaan alat-alat kecantikan menang meuli mamahalan di alam dunia tinggaleun teu kabawa ka kubureun jadi milik ahli waris si mayit bati ngaleus bati gede hanjakalna di dunia kedul amalna hirup di alam dunyana dandan ngagaya gawena hadis Nabi tos nerangkeun di dunia pangumbaraeun naha atuh kangenahan henteu taat ka pangeran di mana ajal geus datang kacidahan jakal pisan hate pinuku kakeun dibarengan ku kasieun dina poe panganggesan urang ti dunya pamitan liang kubur geus nungguan jasad urang diasukeun beuki deukeut pisan kana liang sempit pisan henteu aya nu nyaangan atuh puguh kapoekan poek rupek henteu geunah ngarumasna moal salah biasa di kasur endah ayeuna kasurna tanah babaturan jeung kenalan sobat-sobat hande tolan teu aya nu ngabaturan di kuburan teh sorangan mana harta benda urang nu dialap peuting beurang mana anu rek ngabela naha diantep kaula kacida teh hanjakalna henteu amal di dunyana sing horeng nu manfaatna loba amal ibadahna nurutkeun hawa nafsuna dugi ka akhir hayatna kedul taat di dunyana ayeuna kari susah
maka rasana maneh teu daek ngajina ayeuna geura rasakeun ajab kubur jeung siksaan bari jawab pertanyaan mungkar nakir rek nyoalan lamun teu bisa jawabna malaikat ngagebugna ku besi hurung panasna eta kitu siksaana angin jalma nu amalna loba taat di dunyana pasti senang di kuburna selamat di akhiratna caketan para ulama ulah jauh ti ulama anu jauh ti ulama bakal poekeun hatena buru-buru geura tobat masing inget ka akhirat lobakeun maos sholawat supaya menang syafaat dugi ka dieu nasehat mudah-mudahan manfaat ka ikhwan jeung ka sahabat bakal jaga di akhirat sebab di poe kiamat moal aya nu nyafaat angingna Nabi Muhammad anu ngabela ka umat tapi Nabi henteu bisa engke di akhirat jaga ngabela ka umat manusia angin khotimul anbiya ku bismillah dikawin